Siap, ti dieu. Tadi nganjang. Ini sia aparat. Assalamualaikum. Mak. Damang. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah. Iya, ada risin teuing. Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gunungan sehat. Nah, Alhamdulillah. Aya diri mah ya. Ngakeun titipan bantosan di Dinas Ketahanan Pangan. Kangge mah ieu teh lebet teh ya beas, endog, gula sareng minyak. Nampi nuhun atuh nya. Nyangakeun ieu bantosanana. Nampi jejak Nampi nuhun atuh nya sing langkung kieu nya sing mudah-mudahan sadayana we nya. Amin. Sadayana itu nya diparasihan. Teh acan sadayana nembe 100 jalmi anu nampi teh sa desa teh. Nuhun. Memang Pak RT tadi cenah kumaha cenah di abi cenah moal kapasihan sadayana cenah ieu naon jompo. Mudah-mudahan we cing teh urang usahakeun deui ka kapayunna muhun. Gitu. Harusan da teu sadayana desa cing alhamdulillah painten diantawisna nya desa urang Gunung Japang cing. Sing langkung teh kieu nya. Amin amin. Dipasihkeun ujang ah sadayana we nya sing mudah-mudahan kapayunna sing anu teu acan atuh mudah-mudahan sing kenging. Amin amin mohon.